Naon lain min awalihi ti mitina takbir ila akhirin ka takbir. Ya la yaqrabu kusakira rapi yasin. Musalli minat takbiri tina takbir illa wa qad salat aing jeung esrasieuna niat-niat. Kafahu maka nyukupan ka yasin. Kafahu kan nyukupan ka yasin musalli gitu. Muwaswisnya. Wala nukallifu muwaswis kafahu nyukupan ka muwaswis naon dalika itu. Oh, ahdara jumlah tazalika. Wala nukallifu jeung teu urang sarera ka muwaswis ayakruna kan ngabarengkeun ieu muwaswis ajami'a kana sakabehna dia wali takbiri kana mimiti takbir au akhirihi atawa akhirna ieu takbir. Baina zalika karena saya senetum. Oh, nukalifuhu ayakruna taklifun eta merdi disatotun anu banget mengkol. Walau kana jalan kalupian ya. Walau kana jalan kalupian yen nukalifu mamuran eta diparentah naon deui yen nukalifu. Tawakku ata yakin tiba li awalina kajam sarila kabeh naon sualun. Pun nanyakeun. Naon sualun menta anu tina nukalifu. Wala waswas aja yakin waswas sawaidun jaman saji minasobati ti sawana sobat. Ini artinya pada mukul dari kata itu tiba itu. Wasu'al dalilun atanulkeun ala anna amro kana saesna perkara tasawuli kana teban kana gegampangan. Pakai pama tayasal lah kumaha gampang naon aniatun niat liya muwaswisi itu kenjang waswas yang bagi penting naon ayakna na yen ngalap cukup dia muwaswis bihi koin futur. Hatta ya tawada sehingga ngabiasakeun ya muwasis dalika ka itu hudur. Wa tufariqu jamisan kamu waswis non awas wasatu wasa. Wala yutalibu jantan mardai muwasis nafsahu kana awak muwasis ditakiki dalika kana menyatakan itu hudur. Baina tahqiq karena saya nganyatakeun yazid tanawan tahqiq waswasati waswas faqad dakana jatus nyatakeun kuring ya fatawi dina pirang fatwa wujuhan kana pirang jalan nya tahqiq itu nyatakeun kita tahqiq ulumi dina nyatakeun kana ilmu wa qusudi dan pirang-pirang pamaksudan al-mutaliqatun sumanta bin niatikanya. Tafkiru anu kabutuh usaha ulama-ulama ila ma'rifatiha kana nganyakeun kana wujuh. Amal amat tu anapun ari jaman bodoh muparba madaraha terkadang ngamadaratkeun ka amah non simauha ngadenge kana wujuh. Wa hayyi jeung ubah kana sima alaiha kama alwaswasa kana waswas. Walizalika takana tu rubama darraha taroknaha ninggal kuring kana wujud. Masalatun eta masalah sedih. Yang bagi penting non alayat taqaddama yen teu miulaan sama mamun fi ala imam imam fi ruku'in ruku' was sujudi dina sujud. Warafi jeung tengkat minumat tina ruku' jeung sujud. Wala fi sairi amali jeung teu yataqaddamu tina sasana pagawean. Walayan bagi jeung teu pantes naon ayu sawiyahu yen ngabarengan ieu si mamum ka imam bal yatba'u baca nuturkeun ieu si mamum ka imam wayaku jeung terus turut mamum atahu engka tapakna imam. Hadza ari yatba'u makna iktidai eta mana anu tetep ngomong lain sawah tah lamun ngabarengan makmum ka imam amdan bari ngahaja alam tamtu tah teu batal naon suatu salat makmum. Kamalau waqafa seperti lamun nangtung makmum dijandi digigireun imam. Wa mutaakhirin bari santan mundur anu timam. Lain taqaddama taun milan mamum aleta imam. Tapi butlani salatihi tetepna batal salatna mamum hilap kuna itrap. Wala yaqmudu jeung teu jauh naon ayub do yen dihukuman ieu taqaddama alaihi dia butlani ku batal tasbihan karana nyarupakeun bima kana perkara la taqaddama lamun miulaan mamum dia mau kisi ina tempat nangtung ala imam ka imam bal hadza bal tari taqaddama alaihi awala eta utang dana jamata kana sasuna badama ta iktidaun turut dia pilih na pagawean la dia mau kiti lain iktida dina tempat nangtung. Fatawanyatun ngapai turut dia itu na pagawean amun atau penting. Waina masyurita jeung pasarisankeun naon tarkut taqaddumi tinggal nilaan dia mau kiti na tempat nangtung tasilan karana ngagampangkeun lil mutabati kana turut. Tis bele dina nya pagawean wa tahsilan jeung karana ngahasilkeun suatu tabayati kana rupa turut jadi laiku karana ari anu pantas dia muktada kajama anu diturut sabial eta ya taqaddama ilmulan muktada bi kataqaddu ngadar mulan likam tarabi tarabi teh imam. Yaitu na pagawean lawajah eta teh jalan eta tetap law begini taqaddum alaihi illa yakuna in kauktian taqaddum alaihi sahwan eta poho walidhalika jeung kana lawanya syaddada ngabangetkeun Rasulullah sallam an-nakira kana inkar fi taqaddum alaihi. Ye Waqala ngadawa ieu Rasul amayah sah kana pangasa amayah sah na tumikasieun salah di jama yarfun nyengkat ladi rasa kana sirana ladi qabla imam imam ayu hawila kana yang mindahkeun sallallahu rasahu kana sirana ladi rasa imarin kana imam wa matakhud apun ari pandering ya nu timam biruknin wahidin kurkun saji fala yubtilu kana tengah wadakeun takur salana wa zalika jaitu takur oh eta diayaan tadilah korekan dan tidak tidak ada bisa imam an rukun itina rukun imam wa wa bari ari si mamum ba'du dina sabanana ya tadilah imam eta lam yarka datang ruku si makmum walakin taku dan tabinari pandai ila hada haddi nepi ka batasan makruhun eta makruh. Kain wada'a ta menenden saya imam jabat pantarang imam ala abdi ilhen tanah wa bara si makmum ba'du nasabana wada'a imam jabatan lan yantahi eta satanasi ieu si makmum ila haddi raqina kana batasan dan menurutku kabeh Batalat ta batalna nu salatu salat na si makmum. Wa kaza jeung kitu seperti batalat salat in wadu'a lamun nenden sa imam jawab kana parang imam li sujudi sani karana sujud kadua. Wa huwa barari makmum ba'du sabana wadu'a imam jawatahu kalam yasjud ngan sujud makmum as-sujuda awala kana sujud awal. Masalatun ada masalah saja. Hakun eta misti alaman kajan hadara anu hadir man as-salat kana salat idza wa'adi ningali man min goy pisan man isaatan kana ngagoreng gorengkeun di salatina salat nu goer ayu goyrahum aya ngarobah aya si man hu kaya goer wayun kira inkalman alek kaya si goer wain saudara jeung lamun bijil ieu isaatan min jahilin ti jalma bodoh rofaqo maka nikawelas ieu si man dia jahili ka jalma bodoh wa alamahum jeung ngawurukane si man ka jahil. Famin dalika tetep tina sauna itu hak al amru ari marentahkeun bisa dia disubuhi karena mereskeun tonton di jalan waman wamun paridi jeung nyegah ka jaman nyerangan diukupi kana nangtung kharija sofina luarin jajaran wa inkaru jainkar alaman kajama yarfan mingkat teman dosa kana siraman qabla musliman ila ghairi dalika nabi saran itu inkar mina umuri buktina pirang-pirang perkara kon gola da cuma daukan salam wailun nabang wailun ari banget siksa li alimi eta pikeun jama alim mina jahili tina lantaran jama bodoh aya sulai alimu sakira teu ngawurukan alim ka jahil. Pokolanya Ibnu Mas'ud Ibnu Mas'ud dan man doa saja ningali man man kajama yusiu anu ngagorengkeun man yusiu salat tau kana salat naman yusiu falam yanau teu nyegah man roa ukaman yusiu bahwa tariman yusiu bahwa tariman roa syariku etan ngarejengan kaman yusiu fi wizriha dina dosana ieu isaah sanak masdana yusiu asa itu isaatan. Wan Bilal ibn Sa'd jeung katampi ti Bilal bin Sa'd nasa Bilal maqrabillah akhaf diatu ari pasaran idza upiat eta dimana disamakeun dia lam tadurra maka teu ngamadad illa ala sahibiha illa sahibaha ain ka jeung ngabogaan hotian. Idza udirat tadi ngadohirkeun didohirkeun hotian falam tugoyar teu dirobah ieu hotian adarrat maka ngamadaratkeun hotian bil amati kajama anu loba. Wajah datang ti hadis hadis naon ana bilalan tersena bilang kana tauti bila atau sawi mereskeun asupupa kampung jajaran waya dribu jeneng ya bila aroki bahum kana pirang-pirang keuneng nah ieu musallin kabeh keuneng tamkik keuneng. Didarati ku pecut. Wa anin wa Umar dan Khattab bintu Umar dan qala Umar. Tafaqadu Kudu nalisi marang ka ikhwanakum ka pirang-pirang dulur marang ka bisorga. Idza faqadtumuhum ta di mana-mana tumanggihan maraneh kabeh ka ikhwan. Kaingkanu sang ikhwan eta nyardo yang negeri pangudun tang kudu ngalayat marang kabeh ka ikhwan. Kaingkanu jang dutan ikhwan eta siha yang sehat wasibum tang kudu nyesad marang kabeh ka ikhwan. Wa isab dari nyesad kain kain kar alaman ka jama taukan ngaman ajamata ka jama. Walain bagi jentuk pandas naon ayu tasahala yen digagampang naon tina inkar. Wa kon kana jeung bukti sa awaluna jeung tayulan kabeh yubaliguna tamarakeun awalun fihi dina ye inkar alaman tauka jama. Hatta kana sehingga bukti sabaduhum misalna awalun ya mila tama wa baduhum ajana jasa kana mayit laba diman kasawahna jama. Takhallafa tinggalin iman anya jamati kena barjaman isyaratan karena isyarah ila anna mayita kana sayasna mayit wa eta mayit eta labi jama ya takharu mupandori labi anya jamati tina barjaman kuna hayyin henteu jaman hirup. Waman dakhala jeung saja manasuk man masjid ka masjid yang bagi maka penting non ayat tidak yang ngamaksud man yamina sofika belah katuhuna jajaran belah katuhulah sinuan. Walizalika jeung katuyan bagi tazahama dedesekan atau sedek-sedek kana sejaman-jaman alai kana ieu yamin sof di zamani Rasulillah di zaman salam hatta kila sehingga diucapkeun la Rasul naon tatolat alamai saratu tatolat kosong naon alamai saratu belah kenca. Faqala tu ngadawukan salam man amara sajaman ngaramekeun man mae sawata masjid kana belah kencana masjid kana tabukti la tabukti man amara mae sawata masjid naon kiflani di dua bagian mina ajri tina ganjaran. Wa ma wajada jeung sama-sama samanggihan ieu si man atawa wong gulaman kabudak lalaki pisok dina jajaran walam yajid jeung tumanggihan deui man binafsi bigan awak man makanan ka tempat falahu tatameunang bigan man ayu rijahu aya ngaluarkeun deui man ka gulam. Ilah apa ka tukang wayan tarhula diasup siman fi dina yesop ani ngamaksud kuring idalam yakun dina teu di bulan eta balig nu baleg kan baleg. Wa zajari hukman mazkur mata perkara awarna maksud kuring anak gurau kana nyaritakeun kuring gaman mina masaili sibukna pampang masalah ala ditamu anu walatra jaku masih abad tecoba sayati jumakaratan akamu salawati intian hukum pemensok anu tafarikatan bisa-bisa di kitab Allah dina kita meletakkan pampang wiridan ini salam meresahkan saudara-saudara. Al-babu sabi'u ari bab anu katujuh. Fil nawafili eta tetep dina ngatalakeun pirang-pirang sunat minas sholawati dina pirang-pirang salat. Jelaskeun bin nawafili. Ilam kudu nganyakeun anjeun annama kana saestuna perkara al-faraido adan ngalianan al-faraido kana pirang-pirang salat fardu mina salawat di bukti salat yang kasima akan narima kabagi ieu mah ada ila setiap samin kana pirang bagian sunanin hiji pirang-pirang sunat wa mustahabbatin jeung pirang-pirang wa tatawuatin jeung pirang-pirang tatawu nggawe karana Allah. Wanani teh maksudnya disunan ku sunan maka perkara yang ditukil an Rasulillah Rasulullah salam nah mau batu ngalanggengkeun karena karawatibi seperti pirang-pirang salat pirang-pirang ngiringan akibat salawat dina pirang sabada termasuk wa sholati duha jeung salat duha wa witri jeung witir wa tahajud tahajud wa ghairiha jeung sampai rawatib ilah karena sunnata karena sunnah tiba dawasa ani tarik ya masuk kati tina jalan anu diambah. Wanan dina maksudkeun bi mustahabat ku mustahabat maka perkara walau dan datang abu hadis dipublikan ngatakeun kaunggulan mah walam yun qaad jeung teu ditukeuna amal waktu ngalanggengkeun alai karena kana sebab perkara sanan kula nu bakal nu kieu kuring kana fi salati ayami dina pirang-pirang salat dina pirang-pirang poe walayali jeung pirang-pirang penting. Terus boe dina saminggu. Wa ka salati jeung sebab salat inda khuruji nalika kaluar mina manzil imam wa dukhuli jeung nalika asup di manzil wa amtali jeung pirang-pirang pantarna ye. Salat inda khuruj mina manzil. Wa nami jeung maksud kuring bisa tawat. Bang tatawu maka perkara datang maka perkara waru adalika anu salian bidun mawarda khobar bisabliki manukila an Rasulillah Ahmadu Bakar mimma buktina perkara lam yarid anu teu datang wi aini dina dat lain naon asarun pun pun nukil walakin jangan tetap ini saya senayema tatawa eta gawe karena wabika nama sabab min haitsu rogiba tina sakira resep abdu di munajatilah dina tunjuk-tunjuk kala segala di salat salat allati warada datang asun sara di pada kamar lakukan kanggulan mutlak mutlak Fakana waktu kaya-kaya saya abdu mutabariun kan gawe karena Allah bihi kana ma ilam yundam karena tadi supri iya si abdu ila tilka sholati kana itu sholat denia kalawan zatnya sholat wa in nudiba din sanajan disukri ini iya si abdu ila sholat ditegak mutlak wa tatawu ya tatawu maka ayat tabaru tina gawe karena seniat dan dengarana aqsamu salah satu pirang-pirang bangun tilu nawafila kana pirang-pirang panambah minesu inna naflan tina sakira sasene mana naflu Wa ari naflu eta jadi tambah. Wa jumlatuha jaya jumlahna aqsamu salah zaidun tambah ala qaidi kana tambah fardu. Falaf nafilati nyatu aya lapan nafila wa sunati. Yang sunat wa mustabi apa mustabu wa tatawu dia lapan baru. Aradna tangan maksud kuring istilah kana istilah lafzulan alaikana ye lafzul nafilah. Tarif ya dia maqsidi. Karena mereka kana itu pirang anu dimaksud. Wala haraja jeung teu karupukan eta tetap alaman tajama. Juga yeru anu ngarobah man harga istilah kana istilah waqala. Wala musahata aku tayem. Rebutan ada rep siapa benda malam. Bada pahami makasih sabana mamkan penuh dimaksud. Wa kullu qismin dari sabana bagian ada pamitina itu bagian tatapo tetap beda-beda naon darajat pada darajat kullu qismin tiap parna panggilan. Biasa dia ku ngarep ngitung-ngitung perkara. Wa datang maksudnya ya hadasan mina akhbari muslim hadis. Wa zaidin jampian. Kalau sahabat, anu arif pasti anu marenyaho lifat lihat kana panggilan di hadis. Biasa itu lima dua Rasulullah dan kumitung-hitung lila nek menghalangkeun kana salam alaikum hadi akan. Asa bisa bari jeung kumitung-hitung. Sahayana pun hadis awaliyat datang kana hadi akan. Wasihari jumat ini akhtar. Oleh zalika jeung karena itu oleh zalika jeung karena itu biasa bisa kabar. Har yukal diucapkeun sunan wal jamaati ari pirang-pirang sunat mat pirang-pirang berjamaah afdalu eta leuwih utama min sunan intiodi ieu tibatan pirang-pirang sunat nyerangan afdalu sunan ya jamaati jeung anak jeung ari pang utama-utamana pirang-pirang sunat mat pirang-pirang berjamaah saat ini sabaran tumang kusuki di kulit salat sama dengan cuma istisqa waktu Senin berat di ayat pang utama-utamanya yang sunat nyorangan atau itu wisir semua apa-apa jadi dua rakaat dua di waktu fajar semua ma itu perkara pada umat dosa rakaat fajar narawatib sunat salat sunat rawatib ala tafautihan tepan kana beda-bedana rawatib walan jeung tunganya kana anna nawafila kana sesuna yang sunat bintibarin bintibai idopatiku ngarekan mantos ke ila mutalaqatiha kana pirang-pirang anu dicancelan ku ieu nawafil tanu kasimatan lima kabagi nawafil ilama kana perkaya talak cuman tema biasbabin kana tema sebab kaku sufi sebagai suat sama doa wa istisin suat istisko wa ilama jeung kana perkara ya talak cuman tema biauqatin kana waktu wa mutaliku jarian cumantel ya waktu kana waktu yang kasimatan dari makabagi ya mutalik ya awqat ilama kana perkara ya takaru bulak balikna ditakaru yaum ku bulak balikna nah kayak wala Aw bitakaruri usbu'in atawa ku bolak-balikna saminggu. Aw bitakaruri sunnah ku bolak-balikna tahun kajumlah jumlahna eta waswas saminggu. Pas pirang-pirang gantian. Akismu awalu ibadan sajima taberka takaruru ya takaruru bolak-balikna. Takaruru ayam itu bolak-balikna poe wal layari jeung pirang putih. Wa yajariya ma yatakarraru bitakaruri ayam walayali samana tu eta dalapan khamsatu lima iya ari khamsa eta rawatib shalawati khams pirang-pirang anu ngiring-ngiringan karena pirang-pirang salat anu lima. Wa salah satu jalan tilu di ayat tilu waro'aha eta tetap salianti rawatibus sholawat ya khamsi. Wa ya jadi salah satu salat duha salat duha. Wa iya umah jeung hirup-hirup waktu bayang isya ini anu tetap antara maghrib dan isya. Wa tahajjud jeung tahajud aulan pagi ratibatu subuh eta salat sunat ngiring-ngiringan subuh. Wa yaja ratibatu subuh eta rakaat rakaat kalangan dosa. Rakaat fajri aya dua dina fajar eta deh. Oh. Gimana sudah? Khairun nabi alis min dunya tibatan dunya wa ma jeung berkafia antara. Wa dulu jeung manjing na waktu-waktuna ieu ratibatu subuh. Ditulunya pada disodik ku bija fajar sodik. Rawa jeung ari fajar sodik eta mus papiru anu malam dua anu satili henteu anu manjang kaluhur. Ku dalika jari manggihan kana itu tulu fajri dia musadati kuningali asyirun eta hese fi awali dina ngiteni tulu ya fajri ilayat dalam ngaji iya si wong manazila kawali kana pirang-pirang tempat bulan. Oh iya lama apanya wong itu tulu ini kana narima kabarengan biji ana fajri sodik dia kawakibi ku pirang bentang Allah ya dia basori kana paninya kanan. Pas tadi tunggal daya wong dia kawakibi ku pirang bentang alai kana tulu iya fajri pisan. Wa ya'rifu janya ya si wong dia kemari ku bulan lailat dilalatain dua peuting minas sahritin sabulan. Kena komaro karena sasuna bulan eta yatlu biji komar na fajri sata fajar Lalata sitin peutingan genep isin jeung 20 wayatlu jeung bijil na asubhu Waktu subuh maghrib qamar bulan. Lailata isnai asyara dina peutingan. Nah, 12. Tanggal 12 minus bulan. Haza ari yatlu subhu maghrib qamar. Wa ari yatlu subhu. Eta galibu anu galib. Oh. Wa yatatarrafu jeung datang ilaihi kana yatlu subhu naon tafawutun beda tiba dia burujna sawarehna pirang-pirang buruj wa syarhu dalika dari martalah itu tafawut eta yatlu panjang syarhu dalika wa qala jeung dawuh ye. Ya. Oh. Wa ta'allumu manazil qamari ngaji kana pirang-pirang dan tempat bulan minawi mate tapi sawa pirang. Penting lil muridi digenjalan memutuskan akhirat apa ya apa ya sehingga nyaho iya si murid di keuyeun. Lalu manazil qamar ala maqadir aqat ikan bama ukuran pamaku bilali itu penting wala suhi ini jeung kana waktu subuh. Wa yaqutu jalepot naon waktu rakaat fajri waktuna rakaat dua. Ada waktu pada dipawati waktu pada subuh kelepotna waktu salat subuh. Wa jahari dipawati waktu pada subuh eta pulusan subuh dina walakin sunat sunat. Ada rumah eta ngalakonan kana ieu rakaat fajri qabla fardhi fardu. Kayenda olah tang masuk ieu wong masjid ka masjid waktu qomat balas ngadeg sesat. Kaya sagita ku katungku wong dia maktubati ku salat nu bandukeun. Kayenda ukarana sesuna kang dinusan eta polangan dawuh Nabi. Idza uqimat. Idza uqimat jamaah di qomat salat pala salat ama kabeh salat eta maujud illa maktubatan. Salat nu diparlukeun. Suma idza faragha dengan rapi wa mina maktubati tina salat nu qoma mangkan ngalakonane si wong ilaihi ma kana yen. Rakaatay fajri wa salahuma jeung salat wong rakaatay fajri wa sahih jari ka eta annahuma sesuna ieu rakaat eta adaun ada sawaikna ada qada sawaikna ada qada ma waqata salagi tiba rakaatay fajri qabla tulu'i syamsi sama biji pompoe ya nauma karena sesuna ieu rakaat fajr tatabiatan turut tuanana lil fadhi fadu waktu waktu fadu. Wa inna tartibu jeung pasina tartibana wantana yen rakaat fajri jeung fardi sunat-sunat kita ininya ngalakeun waktu di dalam yusadif di waktu manggihan itu wong jamaatan kana barjamaah. Nah, fa sadaqa tadi mana manggihan wong jamaatan ka barjamaah ing qalaba makan narima kabalik atau tibalik na tadi tadi. Wa wasiyata jeung tetap di rakaat ayo tadi rakaat ayo balik. Adaan bari ada wa sabu jari disampeun ayo saliyahuma. Aya salat wong kang rakaat ayo fajri ieu manjili di imah. Wa yukhaffifa jeung nyentengkeun si wong kana ya rakaat fajr. Tuma yarwula tasub ya si wong amal sira ka masjid. Usalia jeung salat ya si wong rakaataini kada tahiyatul masjid tegasna salat tahiyatul masjid. Tuma tunduk ya si wong wal yusalliya jeung salat wong ila hayu yusalliya nebikeun salat wong alamat bapak kana salat anu dipadukeun. Wa fima jeung dina waktu baina subuh anu tetep antarana. Salat subuh ila subuh isya bijil bae. Al ahabbu ari anu leuwih dipikaresep. Ihi dina ieu. Ma baina subhi azikru eta dzikir wa fikru jeung tafakur wa iktisar jeung ngawungkulkeun ala rakaat fajr kana rakaat dua di waktu fajar wal faridati jeung salat fardu asanya tadi anu kaduana ratibatu dhuhr eta salat sunat ratibah dhuhr wa yajar ratibatu dhuhr situ rakaatin eta genep rakaat rakaatani aya dua rakaat bada eta sabadana duhur wa yajar rakaatani bada eta ni sunatul maka sunat dikukuhkeun wa bawan jari opat ngarokaat qoblaha eta babab samna zuhur wa jari arbaun qoblaha adana sunatun eta sunat wa qalat dengan dawuh deh wa in kanat jeung sanajan kaum kian arbaun eta dina rakaataini akhirataini sahanapun dua rakaat al akhirataini anu akhir dua nah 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 taqul ya ya. Tawang kan sabuah tabuah radhan anin nabi tikang Nabi sallallahu alaihi wasallam.